di saung mah ya kita nangis lah di lemur ge naon atuh urang naon ah pegawean eueuh teu urang teh nepi ka iraha tuh siap ki wae atuh nepi ka iraha eujeung di mana saya juga nyanyi ayo keplok sih tengah gitu ah. Cingat ini is yang magenah risaung ke mau angal tadi tatu eh angal sekalian bawa imah cete ah di saha tuh nih penek-penek teh saung teh saung babeh pan ngahaja ciga saung kontet teh iya anjing dah kenapa nadi leuweung ge mah warung eueuh duit eueuh dahareun eueuh anger we majan tempat tiis oge hate mah panas atuh anjing. Kena kieu wae, sep hirup urang euy. Kayaknya kieu wae moal dari kitu mah hese. Dek di kitu dikieu ge daeng takdir mah. Tapi lamun urang naik nekat mah moal urang boga ide moal. Nekat naon urang hayang hirup keneh, sep. Sia mah lain nekat bunuh diri koplok sia teh nekat. Apa naik kahirupan teh bisa memilih dan memilah. Kieu ceuk kasana. Hampura tapi urang lain ngena naon nya. Naik. Pan aya jalan nu bener. Jeung aya jalan nu salah. Tapi geus di aspal eta jalan geus. Di keramik malah mah. Di keramik. Leucir aing. Sia naon aing mah masalah jalan-jalan ke akhir ieu jalan ke. Kumaha nya, Sep? Ah, sia mah. Geus ana mah kieu, mane daek munyung. Sok. Naon e mane sok ngajak teu bener mane mah. Urang mah hoream ah ngadenge kitu mah sararieun ting pek mane sorangan urang mah. Pan sia nu ngomong mah hayang sia teh. Ya geus aing kitu mah. Geus aing mah nulungan sia deui. Sep. Ih, sia. Aing karege ngalayep sia teh. Enang deui sia teh tuh. Aing sep kieu. Urang terek nanti ngaguar anu omongan tadi ya. Jadi mana nggak sebulan dia keyakinan nyampir omongan yakin lah untuk hampir-hampiran soalnya iya antara hidup dan mati saya teh mah untuk makai mati atuh saya liur sih yang diomong apa naya resiko nanawan oke atuh sebenarnya teh siap mana terek mau urang kemana atuh saya ya nggak omong bisa nggak sih mental nggak omong hayung ilmu aja aing sih yang benghar mu yang boga duit mu. Heunya mata kurang nekan oge hayang, Sep. Yang geus hayang urang aing. Hayu teu mawa sadaya naon? Teu kudu. Tah, ieu. Tuh. Ibu tadi pegang. Tah, ieu tuh cenah aing. Mun moy. Cenah ieu moy. Tinggal ya tuh. Hayang datang angin sampai lebuk kieu atuh. Tapi ieu mah jiga alpukat mah haji sia maneh. Mana rek ngajak mau beli alpukat? Ye, mun perlu nyaho. Urang ge ieu cek mah haji. Ieu alpukat lain satangkal-tangkal alpukat mah. Tangkal alpukat keramat sia teh. Terus urang ge rek naon sia? Nah, ieu mah ngadenge cek mah haji. Lamun hayang maneh hayang beunghar, hayang loba duit, tinggal ngabos-rebos-rebos ieu mah teh alpukat. Tangkahanna. Oh bener ya. Serius aing cek mah haji eta oge. Sok tuh, sok ajaran. Balik ke mana? Sepi teh kigian terus. Iya, terus lah. Gimana geus mangkar taunya di dieu? Ieu teh tangkal alpukat teh hampir 200 miliar tahun. Gila oge nyaranya. Oh, atuh. Matak tungguan sugan aya hasilna atuh. Sugan. Maya jodohna anu boga penuh alpukatna ayeuna da ieu mah mung penting ka dieu aku kudu tengah poe ngereng-ngerengan lah mata teu keungkeung teuing moy batin teh hideung-hideung teh ieu ilmu yeuh bener aya semua koneng gedagana heeh mah sia jiga waduh kudu koneng gedagana. Bau-bau namanya ayeuna
Wajar redok. Di darah rieuh rek nararawan. Oi. Abdi kedah manggil naon ieu? Eyang, empu, empu Gandrung atau naon ieu? Panggil urang jin kulapes. Kulapes weh. Aduh, reset. Heeh, cenah. Beungeut teh teh kok kitunya hawuk kitu. Ieu teh jin kulapes. Abdi teh aya urang apal pamaksadan maneh? Mane pasti diusir ku pamajikan gara-gara kurang setoran. Apa lagi kan? Sia derek naon? Apal aing oge? Sia boga pangabutuhnya. Lagu pangabutuh datang ka aing. Nya. Mana rantong kita? Bantong. Yok bro. Koplok manusia teh sakitu jag hayang beunghar menta ka jin hayang beunghar mah usaha koplok cilang motor kitu euy teker moret goblok anjing tukang moret eta mah lain jin sih teh anjing teh pasti bakal dikarungan. Ayo pergi. Aduh siapa yang naon deui aing teh keur oreng ya. Mari kita kajian. Mari kita kajian. Iya, kita kajian. Ya. Kita kajian. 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 Kita Ampun. Tak sah sih. Gimana mah? Awan sih teh. Goblok.